Nah, cara mengobati ayam ngorok bro, pet strap jeung B komplek jeung suntikan nusamili. Nah, suntikan nusamili segel kene. Carana dibuka heula dina pet strap B komplekna dieurihkeun bro, satengah heula tong waka pinuh-pinuh teuing supaya babarikeun ngacokna. Tong kaget lamun ieu botol panas. Tepikeun kalarut, bener-bener larut. Tah lamun geus bener-bener kacampur bisa dipinuhan, ditambahan deui B komplek. Oke. Tutupan kocrok-kocrok deui. Nepikeun ka bener-bener larut. Tah ayeuna geus bener-bener larut. Bener-bener larut bisa disuntikkeun ka hayam. Nah, ukuranna 5 mili 0,5 cc. Oke. Usahakan ulah aya gelembung, wajib ulah aya gelembung. Nah, ulah aya gelembung wajib dipicieun gelembungna. Sintrekan supaya gelembungna eueuh. Kurang cokot hayamna. Nah, ieu ayam ngorok musim hujan. Nah, ayam ngorok carana nyuntik ieu. Carana suntik dijeroeun kulit, luhureun tulang. Jadi dina tengah-tengah daging otot ulah jero teuing, ulah dee teuing. Mun jero teuing bisi kada tulang bareuh. Carana suntik lain dilempengkeun lain tapi dimiringkeun. Carana kieu tah. Nah, kan mantap. Nah, carana kitu geleng-geleng.